Antara baseuh jeung butuh duit ieu mah. Nungguan raat teu raat-raat. Parat we ieu mah hujan teh ti subuh. Can ge di pertengahan jalan geus karasa ieu mah. Kadon guyang budak teh. Sok buru hujanna tuh ngagedean deui. Mah urang lamun telap payung katen si Uu. Nah, uji geus milihan engke atuh uihna. Tuh kapaksa we nginjem heula payung ieu mah. Da maksakeun kalah leuwih jibrung. Rek balik deui kagok. Ieu mobil? Tuh teu karasa geus nepi deui. Untung muka. Kabayang malam geus jauh-jauh ka dieu pek nutup. Untung kosong jadi moal lila. Lamun aya motor makanu motor ieu teh inditna. Nungguan bapana peuting teuing balikna. Tuh da budak mah kalah resep hujanan aya payung oge. Kalah miheulaan lumpat sakitu gede ieu teh hujana. Iya satu mamah kagok. Tuh mangkaning satanjakan deui. Nyimpang heula ieu teh da niatna marek nganterkeun payung. Bari budak nagih jajan. Nya sok atuh sakalian sareng si Dede. Tuh payung nama dibawa deui we da hujana beki ngagedean. Enggeus di payung kalah miheulaan nepi ka imah. Majarkeun teh hoyong geurang ngopi jajaneun cenah. Da barudak mah eueuh katirisnya hujan oge. Asal jajan we hujan mah teu ngaruh.